Wilujeng enjing Pak Manajer Pemburu Kelas Liwat. Wilujeng enjing deui. Manawi Kang, kinten-kinten danget ayeuna agenda grup bade ka manana Kang? Ayeuna teh kalarasan bade ka bumina Ibu Eha Julaiha. Nu alamatna di kampung Laksana Batu Jajar, Bandung Barat. Ih, mantap. Hebat. Alhamdulillah nya Kang nya. Kegiatan ti grup aya wae silaturahmi ngabeungkeutkeun nu caket langkung raket deui. Nya mudah-mudahan di balikna aya kegiatan silaturahmi teu hilap oge orang naon nya istilahna ngarangkul sangkan orang teh aya niat positif kegiatan sosialna oge nu jelasna mah berbagi lah, berbagi ronda peduli kita geuningan Kang. Nah eta kinten Kang menuna naon tah nya dinten ayeuna gitu tah soalna kalau teu can sarapan nih teh Kang gitu. Sigana mah menuna mah asin. Atur nuhun Bu Eha, atur nuhun pisan. Terus sama goang duka sama tarasi ya. Cocok. Eta naon nya peuteuy aya teh Kang. Wah, eta mah kan tenan aya pisan peuteuy. Menu utama gitu. Bener. Asik. Eta aya teh nya kira-kira. Teteh nu mana teteh? Eta geuningan sia teh eta teh geuningan. Duka tah nu mana eta ge anu teh. Bingung kita nu mana eta. Duka tah sia teh kana make lah tinggal rek kasih ka itu. Dobogan. Aduh gak anu mana anu orang raja we pokona eta geuningan anu seueur cai mah. Ya.
ai dogi kapincak dulu. Kamu orang kali. Makasih. Pak Sugar teh jeung suami teh ngendak motor deh gitu. Herira. Ya. Ayo. Kadang udah kicik tuh kicik. Kicik. Kunci motor sih. Ada kunci motor. Sok, jasa deh. Bisa dong. Bi, sudah teh ateja pada larang ya tadi teh. Yuk. Bisa digogo. Digogo. Bingung, ayo. Oh, siap. Kobon anggur. Satu. Masuk. Tak. Tak, muntah mas. Ayo nanti. Parantos dugi ka bumina Ibu Eha Julaiha. Mangga diantos ka sumpinganana dulu-dulu roda. Putri. Eta kabali dinya. Nu pintu eta. Tinggal Pak Tatang, Kang Yusuf, Mas Iman. Ya tolong ayeuna. Sarlokna tah. Poek kitu. Kita atributna teras nyangkri nas panduk nama pasti aya namanya kan. Aduh sambal Gimana Kang ya Pak Manajer Pemburu Kerak Liwet? Alhamdulillah. Tuh, langsung. Aya teh bade uang pesanan panginten. Alba tinggal Di bumina
Ya nya. Bumi Leha Juleha. Lah ieu mah Karena saya ada tuh suur aya menu teh. Doaan. Jengkol. Beuteuy kami cerek orang kampung mah orang hejo. Teras sama tarasi, teras kurang daun sangke kami bahasa Banten mah dangder. Sanggup akeul. Teras tempe tahu, sareng saja binang. Allah. Doa ada mah. Bangga di kawitan doa aku apa? Anu teh khusus aku. Kat dulu. Terus lah. Mana tuh? Siap. Jangan doa sama tangannya, sedayana. Kesempatan we. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mudah-mudahan dina kampung ayeuna khususnya di bumi hanya Ibu Juleha. member di Ronda ya silaturahmi nyata kami memang saya swasta sekolah liwat Berkerah lewat. kurang silaturahmi teh mudah-mudahan dilangkung dipanjangkan umur oke grup kurang bukrona khususnya nya semakin jaya semakin berkah semakin ini selama bawah masalah enak. Amin. Allah memberikan doa karena panjang ya doanya doa selamat sama saudara. Amin kan saudanya. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Amin. Amin. Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Dan fil jasad wa jadatan fil ilmi wa barakatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'da maut. Allahumma hawil ana fi syakaratil maut wa najata minan nar wa aqran hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Amin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana dharna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iya kan ya Ayo alas pemburu kerak liwat Bari mana tuh? seueur pisan ngalas tau ge tapi lagi pemburu kerak liwat dicocokkan kan sama tuh langsung dituang rok pisan angga jatuh dulur kurang tuang sareng sadayana di bumina teteh Juleha. Di mana tadi bumina? Bumina mah di area Batu Jajar lah, di caket pabrik Ateja. Ya, Ateja. Jordan, sampai Kroti, PPS lah. Ya udah keburu praktek mah terakhir lah alamat mah, cuman upami terus dugi gitu karena liwat kan lah. Kamar ini langsung gacor baca ya. Beda jeung tadi euy. Pokoknya Mohon. kalau di mana ge? Nyata kayak bangkong pae.